يا من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي صلاة وسلام عليك يا نبي حبيبي يا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله أدى الأمانة ونصح الأمة وبلغ الرسالة وجاهد في سبيله حق جهاده اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, ibu-ibu, bapak-bapak, mukadimahna rada lancar, bubuhan menang hafalkeun 3 minggu. Cunduk waktu anu tangtu ningang mangsa anu sampurna, ampun paralun anu kasukun jembar hampura anu kateda. Tepisan-pisan bade agul ku payung butut dina saah nu kalintang khidmat ieu urang sami-sami manjatkeun puji nu maranti kadat Allah nu Maha Suci, nyanggakeun puja nu biasa kadugikeun kadat Allah nu Maha Kawasa, oge nyangakeun rasa syukur kadat Allah nu Maha Ghafur. Wirehing dina wengi ayeuna urang tiasa riung mungkulung sareng ibu-ibu anu ditiung, oge alhamdulillah tiasa paamprok jonghok jeung teteh-teteh nu diandrok, oge alhamdulillah patepang wajah sareng anu dikopeah, kaasupkeun anu teu dikopeah ongkoh, kaasupkeun palurahna. Mudah-mudahan urang sadayana aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Aturupun palurah disebutkeun teu dikopeah ongkoh, bisik pajarkeun teu diajakan ngaji. Da kopeah mah lain ngarupakeun syarat jeung rukun pangajian. Da pantes nalurah meureun kitu. Ngan lamun make kopeah asa leuwih pantes. Punten perlunya tong dianggap heureuy nu kitu. Ibu, bapak, hormatin jisim kuring, ikhwatul iman rahimakumullah. Jauh di jugjug anggang di tiang panginten nitiwanci anu mustari dongkapna abdi panginten ti Tanjung Siang ka ieu tempat sanes panginten kalaresan sanes kabeneran tatip dina akidah ahli sunnah wal jamaah sagala rupi naon anu kajantenan danget ayeuna ieu ngarupikeun bagian tina qadarullah. Tapi di urang di Sunda sok jadi lalab rumah bahasa alhamdulillah cenah kaparengan papangi di dieu. Eueuh teu kabeneran teu papangi. Tah ucapan kabeneran jeung kalaresan teh di urang jadi bahasa lalab rumah. Sok sanajan teu salah ngomongkeunana ngan keur jalma nu iman mah nu berlandaskan hirupna Al-Qur'an jeung Sunnah asa kacida payus jeung pantesna lamun nyarita make kalimat qadarullah dina danget ayeuna ditepangkeun.
Dan itu menjadikan sebuah bentuk bagian daripada ibadah kehadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal sakitu entong sok nganggap perkara tina lisan anu sapele. Di kadina hadis aya kalimat fattakunnar walau bisikit tamratin, selamatkan dirimu walaupun dengan sebiji kurma. Abdi memahami artinya adalah jangan pernah menyepelekan sekecil apapun kebaikan, walaupun hanya sebatas ucapan yang kecil, tapi di mata Allah menjadi ukuran yang sangat besar, tergantung kepada motivasi dan tujuan yang paling utama. Abdi tiasa nguningaan sakedik dina kitab panginten Jami'ul Ulum wal Hikam, nu dianggit panginten ku salah sabios ulama namina Ibnu Rajab Al-Hambali, anjeunna dina menafsirkan kalimat innamal a'malu binniyah, anjeunna mengingatkan kalimat kieu, kam min amalin saghirin tu'azzimuhun niyyah wa kam min amalin kabirin tusaghiruhun niyyah. Teu sakedik amal anu katawisna alit tapi menjadi istimewa di hadapan Allah karena peran niat yang paling utama. Tidak sedikit amal yang besar tapi menjadi hina di mata Allah karena tidak jelas motivasi niatna panginten bukan karena Allah. Maka kumargi sakitu bilih aya ibu-ibu, bapak-bapak nu angkat kapangosan ka dieu ngagaduhan motivasi, mobil khusus punten dawan tunak saukur kalurah hungkul, ieu teh sameremah hoream geus capek ari teu ngaji teu ini urang teh ngerakeun lurah makana geus dionar, bisik lurah boga niat kitu wayahna robah heula niatna. Dan kalurah deui lurah deukeun bae mengpeng aya di hareup deuk si tukang mah teu wani. Ya rahimakumullah. Hiji kumargi sakitu kanggo urang empong aya bahasa kalimat kabeneran jeung kaleresan langkung payus jeung pantes mun ayeuna papenat qadarullah ditepangkeun dipalih dieu kan katigali Quran sunnahna teh asa pantes pisan. Keur naon ngaji unggal poe Quran sunnah ari kalimat henteu nyeunah, lamun kalimat-kalimat jeung ucapan geus teu nyunah lain kasebutkeun ahli sunnah wal jamaah, nu kitu mah ngaranna teh ahli salah wal gagabah. Ikhwanillah rahimakumullah. Nu salajengna panginten taya kajabi. Dua nikmat besar anu ku Allah dipasikeun ka urang sadayana, nikmatani magbunun. Dua nikmat yang seringkali dilupakan. Kasirun minan nas, banyak manusia yang melupakan dua nikmat tersebut. Naon nikmat anu ageng anu seringkali ku umat Islam dilupakan? Anu kahiji nikmat kesempatan, nu kadua nikmat kesehatan. Naon asbabna dugi ka Rasulullah SAW masihan sebuah kalimat yang sungguh luar biasa. Sabada orang melakukan sebuah bentuk amal soleh, maka ucapan pujinya dengan kalimat alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah segala puji milik Allah. Alhamdulillah segala puji milik Allah, binikmatihi kalayan nikmati Allah, tatimmu salihat sempurna amal soleh urang sadayana. Urang kalebetkeun tiasa ngalaksanakeun salat maghrib bukan kehebatan kita. Tiasa bapak sadayana melaksanakan salat isya dilajengkeun berjamaah, itu bukan kehebatan bapak, bukan rajin bapak, tapi karena Allah berikan kesehatan. Tawakuf saageng-agengna. Nah tiasa salat maghrib berjamaah jeung isya berjamaah di masjid tanpa ku Allah dipasihan kesehatan. Wah mungkin. Makana satu bentuk perusak daripada amal soleh kayak kajabi nu disebatkeun ujub. Tawakuf seseorang yang mampu melaksanakan salat tahajud. Tawakuf ibu, tahajud babari hese. Sakadai tahajud teh babari hese. Babari hese. Oke, disebutkan hese. Naon anu punten tawakuf patarosana kieu ayeuna samantawis. Ari ibu sareng bapak unggal bengi tahajud henteu? Henteu. Alasanana? Hoream, 2 tuluh, 3 hese hudang, 4 deui. Sok. Ya. Alasan-alasan itu kudu ditampung. Punten, anu kadua patarosana ibu sareng bapak nu kasebatkeun beriman kana Al-Qur'an. Kenging teu sadinten 2 juz. Henteu, kenging sadinten sajus henteu, mampu henteu. Lain teu mampu, tapi Allah kahayang. Nya, da urang teh lain teu mampu. Punten, tawakuf saageng-agengna, di saat ibu sareng bapak
Magaduhan WA. Terus ada pesan yang sangat penting. 10 WA pesan. Punten ibu diantarnya ke tukang dagang. Contoh dagang seblak. Ternyata ada pesanan 10 sabar izin dibaca. 10 anana aya pesan 20 sabar izin dibacana. 20 mun aya 100 pesan sabar izin dibacana. Naon sababna? Nguntungkeun. Nu kahiji kada galasana karena nguntungkeun. Tawis punten, tamakub. Tina Quran jumlah 114 surat. Sabaraha pesan yang setiap hari kita baca? Menang seberapa ratus ayat. Apakah membaca Quran tidak menguntungkan? Sangat menguntungkan. Berarti ada masalah dalam diri umat Islam. Kunaon ayeuna dagang begitu semangat, urang dieu dagang lauk kajeun diiderkeun, nu dagang bala-bala kajeun diiderkeun, kajeun nagog, kajeun ngantri meuli laukna. Kenapa? Karena ingin mendapatkan keuntungan. Nu kaduana selain daripada itu karena motivasinya, karena butuh. Oke. Anu salajengna patarosan anu tadi kunaon teh tahajud teh unggal penting. Tunu 2 tadi talasanana hoream katilu sararape. Sebenarnya penyakitnya mangan hiji. Penyakit teh tahajud dengan hiji. Sok ibu, henteu 2 henteu 3 penyakitnya sabaraha hiji? Hiji, atuda tunu. Atuda hoream. Atuda naon deui? Tadi dia mau nyebutkan atuda tiris tong alasan di dia mah. Teu aya alasan atuda tiris. Punten, ulam ge dalam keadaan tidak pakai baju. Punten, ibu-ibu sapalin mah saukur kahanap nangange rangkepan kali mah di kamar mah masa ukur pakai kacamata pan sawarehna mah. Bakat tingku tiris tamakub mangga eta mah di bumi masing-masing. Nu janten asbab tamakub di dia aya tukang kuli. Aya. Punten, mun tukang kuli sadinten sabaraha? 100. Ti jam sabaraha kuli 100.000 teh? Ti jam 7 lebih ke jam 4. Tamakub capek henteu kuli teh. Atuh capek-capek di gawe. Alasanna karena pertanyaan balikkeun urang nu tadi. Kunaon tara tahajud? Jawabanana dina hatena can yang karuk rasa butuh ku rahmat jeung ridho Allah Subhanahu wa taala. Mun umat Islam dina hatena geus nyang karuk rasa butuh ku rahmat jeung ridho Allah, dijamin moal aya jalma nu pernah ninggalkeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Hiji berarti penyakit umat Islam teh can maksimal dina hate butuhna ku pitulung Allah, butuhna ku ridho Allah, butuhna ku rahmat Allah, jeung butuhna ku magfirah Allah Subhanahu wa taala. Anu kadua, pan alasanna teh kunaon si umat Islam teh make haroream ngalaksanakeun ibadah. Aya kajadi anu kadua, loba jalma anu teu apal kana nilai jeung harga tina ibadah. Pan tadi oge anu kuli kajen kuli nemok, kajen kuli ngaduk 100.000 sapoe, capek-capek dipigawe. Ibu nu dagang sapoe teh paling menang 60.000 teh. Paling menang 50.000. Tentang tuh beak sadayana. Tapi kunaon dilaksanakeun sabab ngarasa butuh. Nu kaduana apal kana nilai duitna. Sob apal kana nilai duit. Lamun teu apal kana harga duit, rek ayeuna sumanget teu. Makana nitip tawakuf pamasa ageng-agengna. Upami ayeuna kieu. Dina hadis disebutkeun aya kalimat kieu. Raq'atail fajri khairun minal ardi wa ma fiha. 2 rakaat salat sunat fajar leuwih hade tibatan bumi jeung pangeusina. Abdi menerjemahkan keur jalma nu salat sunat cek urang Tanjung Siang mah disebut salat sunat qobliyah subuh. Keun baiklah kelaanan. Disebut salat sunat qobliyah subuh buruhan ti Allah bumi jeung pangeusina can cukup keur eta manusia. Sab kalimat khairun menunjukkan bentuk isim tafdil nu hartina buruhan ti Allah leuwih berharga tibatan bumi jeung pangeusina. Oke. Ibu punten, lamun ayeuna cek palurah
ibu-ibu nu gaduh ayeuna nu aya di wilayah ayeuna desa Mayangan kirang langkung aya 800 kakak palurah sabaraha 350 loh. Oke, warga Mayangan sadayana bakal jam 2 peting jam 2 wengi ayeuna sejak abdi ngaikhlaskeun diri hoyong masihan ka masing-masing kakak masihan artos 250.000 nu peryogi canak ayeuna wengi-wengi batasan waktu ti jam 1 nepi ka jam 2 kira-kira kumaha ibu hujan mangkaning hudang apa keur musim hujan kumaha mun hujan make payung makaning leer aliran luar biasa mangga diangkos maksakeun kan nasabna butuh ku duit jeung katingali nilai duitna tahajud tapi lamun kieu pun tamaku Allahu Akbar salat Allahu Akbar abdi ngkin hoyong di akhir lamun ngaku umat Islam bener kalimatna iman kana Al-Qur'an jeung sunnah as-sahihah oke aya satu bentuk penjelasan abdi masih emut keneh ya Allahu yarham al Ustaz Aceng Jakaria nyebatkeun disebutkan ad-dinul Islam adalah ma wada'ahu Allahu fi kitabihil hakim wa sunnati nabiyhi minal awamiri wan nawahi wal irsyadati limaslahatil bashar dunyakum wa ukhrahum. Oke. Salajengna hoyong pisan salah satu cara mendidik anak itu yang terbaik mesti seperti apa? Oke, catatan di kadinya. Ibu bapak salat Allahu Akbar kan gitu. Salat tahajud Allahu Akbar beres sarakaat 2 rakaat aya nanti 4 rakaat degedeg kabayang teu tas 2 rakaat atanapi pas beres 4 rakaat taya kajabi punten jejelik 100.000 abdi rek nanya rek cukup 4 rakaat rek naon deui tamah deui degedeg 4 rakaat deui ayeuna punten 100.000 deui. Lain bedegong ieu. Rek cukup 4 rakaat? Rek naon deui? Salat deui. Tambahan deui 100.000 deui. Dua sekalian. Rek cukup sakitu. Abdi rek nanya. Rek kuli ngaduk, rek salat tahajud. Kali dia sifat jelema teh deket deuleu. Kantos deket deuleu. Nu katingali aya buruh dipigawe, nu teu katingali aya buruh teu pati sumanget migawena. Berarti penyakit umat Islam anu katilu diantaranya loba jelema nu teu percaya kana janji Allah Subhanahu wa taala pada jelas dina ayat mengatakan innallaha la yukhliful mi'ad. Allah mah pernah sulaya kana janjina. Dan dijamin. Sampai Allah mengatakan in tansurullaha yang surkum wa yusabbit aqdamakum. Dina hadis pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada yang namanya Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, bagaimana pernyataannya? Ihfadillah yahfadda. Jagalah aturan Allah, jagalah batasan-batasan Allah, Allah akan menjaga kamu. Para mufasir hadis mengatakan di saat orang ngajaga batasan-batasan ibadah, ngajaga hak-hak Allah, Allah akan menjaga urusan ekonomi kita, Allah akan menjaga keluarga kita, Allah akan menjaga harta kita, Allah akan menjaga keselamatan kita. Bahkan bukan hanya dunia, akhirat pun akan Allah jaga. Bahkan termasuk orang-orang yang menjaga hak Allah, menjaga batasan-batasan Allah yang disebut dengan hududullah, aturan-aturan Allah. Maka dijamin diantawis butuh pertolongan Allah di saat sakaratul maut, Allah akan mudahkan orang itu benar-benar membawa iman dan keislaman.
patarasan abdi manawi di antawis jamaah sadaya saha antos gaduh jaminan di saat maut mampu membacakan kalimat la ilaha illallah. Manawi palurah tos gaduh jaminan? Aya lisensi manawi? Manawi ibu aya nu gaduh jaminan? Tidak ada jaminan bagi kita mampu membacakan kalimat la ilaha. Padahal begitu jelas kalimat Rasulullah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang mampu membacakan kalimat itu akan dijamin masuk ke dalam surga. Ternyata jawabannya adalah hanya bagi orang-orang yang menjaga hak Allah, yang menjaga aturan-aturan Allah, yang akan menjaga batasan-batasan di dalam ad-dinul Islam, maka dia akan dipermudah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di saat mati Allah mudahkan mampu membacakan kalimat la ilaha illallah. Nu kaduana, ibu tos gaduh jaminan di saat engke di alam barzah, di alam kubur, di saat malaikat bertanya man rabbuka, yang kedua ma dinuka, nu katiluna ma ilmuka bihadar rajul alladzi bu'itsa fikum. Tidak ada kecuali hanya orang-orang yang beramal soleh, hanya orang-orang yang benar-benar beriman dan beramal soleh. Maka dengan demikian kita tidak memiliki jaminan, maka tiada lain hanya mendapatkan jaminan Allah bila kita benar-benar mengikuti aturan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibu kahartos? Sekadai kahartos? Geus kahartos masa kitu. Assalamualaikum. Apa ngasal kaharti lain ngaji mah? Oke. Anu salajengna deui pengten paya kajabi. Eta diantawis penyakit umat Islam. Nu kahiji tadi orang banyak kehilangan keyakinan kepercayaan kepada Allah. Yang kedua, tidak meyakini dan mengetahui harga dan nilai ibadah oleh Allah Subhanahu. Makana kunaon Allah ngahargaan kana watak jeung tabiat manusia. Di saat Allah memerintahkan untuk melakukan kewajiban dan Allah melarang untuk meninggalkan hal-hal yang diharamkan, di ujungnya Allah memberikan sebuah bentuk jaminan. Al-jannatu uiddat lil muttaqin. Surga hanya diperuntukkan bagi orang-orang yang bertakwa. Kunaon Allah nemong-nemong buruh surga keur nu takwa, surga keur nu amal soleh, surga keur anu ngahargaan watak tabiat manusia. Da manusia mah lamun teu katingali buruhna, teu pati resep migawe hiji perkara, mun teu katingali upahna, teu katingali riweudna, teu pati aya kahayang migawe berbagai macam bentuk pekerjaan. Lalu rasakeun kersa damel da aya upahna jeung gajihna, daek seten ayeuna jadi sekdes, da aya jelas gajihna, daek saten ayeuna jadi guru pegawai negeri, da jelas aya gajihna. Diantawis maka kesakitu Allah ngahargaan kana watak jeung tabiat manusia. Kunaon Allah sok nemong-nemong bahasa surga, al jannatu uiddat lil muttaqin. Surga diperuntukkan bagi orang-orang yang takwa. Ngarah jelema ka motivasian, ngarah nu kadua jelema kabita kuburuhan atau piriweud yang telah Allah sediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Yuhatul akidah rahimakumullah, yuhatul iman rahimakumullah. Hiji tengiten ta eta anu janten panginten bahan abdi hoyong ngiring panginten ngadedel kana kakiatan akidah sareng keimanan ka urang dieu. Anu salajengna tadi kasebatkeun ibu bapak dua nikmat anu ageng teh ku Allah dipasikeun ka urang sadayana, nikmat kesehatan. Tah upami menyadari tentang nikmat sehat, raraosan abdi yakin palurah moal aya warga mayangan anu ngeluh tentang ekonomi. Dijamin tidak akan pernah mengeluh tentang ekonomi. Di antawisna punten ibu tina sadin tina punten tina kinten samenit aya 20 kali ngicep. Aya moal aya sigananya 20 kali ngicep tina menit. Makanya ieu mah dikali 60. Mangga tina samenit nikmat titipan ti Allah tos 1200 kali ngicep. Tapi ieu mah hadirin sadayana manawi kantos teh sakali-kali mah panon teh pereg. Ibu rek ka mana eta rek ka bengkel, rek naon rek ngolian panon asa ku pereg.
dugi kadanget ayeuna pernah teu saha nu ngajaga? Ternyata Allah menjaga kita. Oke, eta teh tina samenit. Tina samenit aya 1200 kali ngicep. Upami ayeuna tina sajam. Tina sajam 1200 kali ngicep. Tina sadinten sawengi banyaknya waktu 24 jam. Sangat 8 jam. Sabaraha? 16. Berarti sabaraha? Nya canak 8 jam, berarti 16. Kan di canak kulum 8 jamnya 16. Berarti ayeuna dikali banginten tawakuf 16. Tuh, tina sadinten sawengi teh 18.200 kali ngicep. Nemet tina sadinten sawengi. Kabayang tuh ayeuna pamit tina sataun dikali 360. Mangga 6.812.000 kali ngicep. Kantos ibu ngemut-ngemut. Sok sanaos bang teh yakin abdi moal pernah kahitung. Dina Quran disebutkan wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sanajan teu kahitung bukan artinya kita mesti melupakan begitu saja. Tong loba ngeluh lah jeung panyakit teh anu dibandingkeun geuringna loba sehatna dipikir-pikir mah. Kalau masalahna eta teh nemeh tina sataun kabayang lamun ajeuna lurah Yuswa sabaraha? 42. Leres itu. 42. Anu kene. Berarti anu man kene abdinya. Abdi 48. Oke. Dikalikan 42. Mangga emutan 280.304.000 nikmat kali ngicep. Maka sering kalimat sok disugikeun ku nu sanes fabi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Nu kadua, nikmat kesehatan nu katampi ku urang sadayana. Ibu bapak teu lah ngawas makan heulaanan. Dina punten tina sadinten sawengi aya teu 2 kilogram tuang sareng leueut. Aya? Moal? Aya. Oh tuh gini ngelewih cenah. Sadinten sabengi jadi aya 3 kilo marnya. Urang 2 kilo lah heulaanan. Tina sadinten sawengi ternyata 2 kilogram. Pan cai hungkul kita teh 8 gelas teh. Tos aya panginten 1,5 kilo na. Can isuk-isuk pan ngabubur. Tamaan surabi ongkoh. Molen genep. Nasi koneng ongkoh bala-bala ditamahan. On siang teh hayang jeung bakar etong teh caritanana teh. Tamakup. Tina sadinten sawengi kali weh 2 kilo 2 dikali 360 mangga tina sataun nu katuangan jeung kaleutan nu lebet ka tampa tuangan teh geus 7 kintal 20 kilo. Abi ngaos anu utami mah teu tiasa. Ngan ieu mah ngaji kana diri urang sadayana. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat liqad. Jadi maksud ku abdi ayeuna nu janten bahan pertimbangan nu disebutkan jalma syukur teh nu kumaha. Kan gitu kalimatnya. Utang loba ngeluh kana perkara-perkara nu penting seueur kana nikmat nu peryogi diemutan dan disyukuri apa yang Allah titipkan kepada kita jauh lebih banyak yang baiknya dibandingkan sesuatu yang mudarat bagi kita. Ieu namanya tina setahun geus 720 kilo. Ustad, punten Yuswa sabaraha Ustad? Mohon. 57 dikali 57. 40 hiji ton 40 kilo. Mangga. Nah. Makanya itu keur ukuran anu sederhana. Can anu jelema kasebutkeun RW 09. Ibu terang RW 09? RW oge. Kerja menurut batan kitu leuwihna. Hartosna abdi mencoba mentafakuri tentang nikmat yang Allah berikan kepada kita betapa banyaknya, maka tidak ada alasan untuk kita tidak beribadah kepada Allah. Tidak ada alasan untuk tidak bersyukur.
Tidak ada alasan untuk tidak memahami agama. Tidak ada alasan untuk tidak ngaji. Tidak ada alasan untuk tidak bertauhid kepada Allah. Inilah yang menjadikan alasan kita kunaon make kudu ibadah. Allah pencipta kita dan Allah lah yang mengatur kita, sekaligus Allah yang menjaga tentang kebutuhan-kebutuhan kita. Da Allah mah kajelema teh mere rezeki teh geus diukur moal patuker. Makanya tong ayeuna gede kasieun dagang teu payu, tong sieun ayeuna tanin teu ngadatangkeun hasil. Da Allah mah mere rezeki ka manusia geus ditaker moal patuker. Quran mengatakan wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Geus disiapkeun ku Allah. Bojong-bojong ting urang ayeuna anu ngagaduhan akal sehat, da ting makhluk Allah nu teu ngagaduhan akal sehat ku Allah disediakan. Punten. Cak-cak Allah nyiptakeun. Kakarayapan dina tembok naon katuangan cak-cak? Rengit. Mun dibalap lumpatkeun gancang cak-cak, gancang rengit. Kunaon rengit, kunaon cak-cak unggal poe make menang rengit. Ya, karena Allah datangkan rengit kepada cak-cak. Ngan cak-cak wajib ikhtiar. Mana dalilna? Dalilna anak TK. Cicak-cicak di dinding, diam-diam datang seekor. Nu datang cak-cak kana rengit, rengit datang kana cak-cak. Tapi cak-cak nu penting wajibna ngaraya. Kasebatkeun manusia rizki sudah disiapkan, yang penting kita wajib ikhtiar. Tupan nu katampi ku ustad oge tos 40 hiji ton nepi ka poe ayeuna teh. Makanya ustad mah tos katawis jalmi dubunga. Beki kembung ka tengah. Makup sageung-ageungna sok sanaos panginten urang teh pendekar pendeknya kekarong. Wahillah rahimakumullah. Jadi katempo we cenah. Anas abdi trek nunutan. Hiji tah. Ya diantaris panginten kanggo urang sadayana bahan pertimbangan. Seueur pisan cing, upami ninggal kapalidinya betapa banyak nikmat yang Allah berikan kepada kita, bade mangeluh mah. Rek nyebutkeun miskin mah. Rek nyebutkeun sangsara mah. Tidak ada alasan untuk tidak bersyukur, tidak ada alasan untuk tidak beribadah. Tidak ada alasan kita untuk tidak ngaji. Tidak ada alasan kita untuk tidak bertauhid kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Alasan inilah nu kaduana. Atuh urang teh kudu kunaon make kudu ibadah. Nu kahiji di alam dunia. Rek ibadah teh ibadah rezeki akan tetap didatangkan. Nu salat jeung teu salat angan dirizkian ku Allah. Bahkan sok aya aturan mikir-mikirnya lain cacakan si eta mah salat hanteu. Tapi eta datang rezekina teh gorehel goreh jeung dagangna teh babari we si eta mah nya. Sok gaduh emutan kitu. Nah Allah teh ari abdi sok salat nah atuh kieu wae usaha teh. Seolah-olah banyak orang yang protes kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua itu hanya merupakan bagian daripada ujian saja. Kanggo urang sadayana tidak perlu untuk mengeluh karena sekali lagi punten-punten lamun ku Allah ayeuna eta rizki manusia secara bentuk fisik can dipastikan dengan sempurna, Allah tidak akan pernah wafatkan seseorang. Punten, moal mungkin ibu sareng bapak jamaah sadayana diwafatkan ku Allah sebelum rizkinya disempurnakan dulu, dihabiskan jatah rizkinya. Dugi ka aya jalmi tina pesawat nu jumlahna aya 420 jalmi. Pesawatnya trouble bubrag, ternyata meninggal semuanya. Dideteksi ternyata aya saurang deui badannya sudah hancur, ngap-ngapan keneh. Bopong we canak we. Dacan dugi ka rumah sakit. Pasien minum saregot cai tina gelas. Maot we.
Nasabna Allah tidak akan mewafatkan dulu dari rezeki saya tetap saragoten deui. Buktinya seperti itu. Makanya tidak perlu kita sanksi kepada Allah, tidak perlu kita ragu kepada Allah. Urusan rizki sudah Allah siapkan, urusan masalah kehidupan untuk kebutuhan kehidupan kita, Allah sudah siapkan untuk kita bersama. Ya khafilah rahimakumullah. Nu paling utami kanggo urang sadayana, yuk aja nama urang kembali dengan seutama-utamana kumaha cara urang supaya hidup di alam dunia menang karidoan di akhirat ite. Sabab dina Quran hirup urang lain sebatas di dunia hungkul. Patarasan abdi hirup sabaraha kali? Hirup sabaraha kali? Panen menyebutkan sakalinya. Punten, hirup sabaraha kali? 2 kali. Maut sabaraha kali? 2 kali. Di Quran surat Al-Baqarah, Ustaz ayat ke-28. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa'ahyakum tumma yumitukum tumma yuhyikum. Tingali kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan hiji maut, fa'ahyakum kemudian dihidupkan, tumma yumitukum kemudian dimatikan, tumma yuhyikum kemudian dihidupkan kembali. Jadi orang teh hirup 2 kali, maut 2 kali. Makanya betul ada sebuah lagu saya tidak sepakat. Punten pisan aya grup band Wali nyebatkeun hidup hanya 1 kali. Itu tidak sesuai dengan konsep Al-Qur'an, tidak sesuai dengan kaidah yang berlaku bagi umat Islam. Oke. Kumargi orang ajeuna majunan karena kehidupan anu salajengna kalimatna kaifa takruna billahi wa kuntum amwatan fa'ahyakum. Kenapa menggunakan kalimat fa? Karena fa itu biasanya disebut litartib, tapi tartibnya tartib ittisal. Makanya dari proses manusia telah terjalin pengintan sperma dengan sel ovum, sudah terjadi pembuahan, maka prosesnya tidak akan pernah lama. Itu 40 hari pertama, 40 hari kedua, dan 40 hari ketiga. Maka dina kitab hadis Arba'in Nawawi nomor hadis ke-4 itu disebutkan tentang bagaimana proses penciptaan manusia. Oke, ternyata peminingali kadinya urang teh dari bahan yang sangat hina. Manusia tidak ada dari bahan yang mulia, semuanya manusia dari bahan yang sangat hina. Disebutkan tina Al-Quran mimma immahin, dari setetes air yang sangat hina. Disebutkan kalimatnya gitu. Makanya tidak ada alasan untuk manusia untuk sombong, alasan manusia untuk takabur, untuk membesarkan diri karena kekayaan, kena jabatan, kena pangkat. Gak bisa. Kenapa? Semuanya manusia dari bahan yang sama dan diciptakan dari setetes air yang sangat hina. Urang tingalikeun buktoskeun. Enjing-enjing. Bapak ngeloyong nyanak 10 kilo. Baradaya pihayameun. Naon namina? Nog. Payu moal. Pihayameun. Dagang nog. Apaan pihayameun teh nog? Laku moal. Bisa jadi laku kan? Dagang nog kuriling 10 kilo. Biasa jeung neset. Hina henteu. Henteu. Mulia pekerjaan anak. Hiji waktu Ustad mangga cobian enjing-enjing kata tangga barede ye pijelemaeun makanin kana pisin Ustad bade pijelema punten jelema naon ngaranna jelema gelo jelema teu eling. Ternyata bahan manusia itu sangat hina dan tidak dianggap sesuatu yang sangat istimewa. Makanya tidak ada alasan untuk kita untuk sombong. Ya aya keur supaya jadi jelema anu sareng kopiah. Aya jelema anu sareng kopiah. Ulah make sareng kopiah. Uluna gede teuing. Cukup sageng-agengna. Tidak ada alasan untuk itu. Maka dengan demikian, kalau kita adalah pantaskan kita menjadi orang yang pantas. Sakade kunaon kudu ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, nu jadi alasan karena kita akan diminta pertanggungjawaban. Yang kedua, karena kita akan dihidupkan yang kedua kalinya. Ayeuna mah hirup ibadah teh ibadah, tidak ada masalah, rizki tetap dilayani, rizki tetap diberikan, kehidupan diberikan, dan jatah semua orang tetap dibagikan. Teu
aya jalma anu teu kabagian jatah, sadayana disiapkan. Wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Disiapkan sadayana, jadi anu bagian anu rizkina semuanya. Kunaon teh kudu ibadah? Tadi teh diantoisna karena kita akan mengalami pada kehidupan yang kedua. Bujang-bujang teh kehidupan kedua memek ke alam kubur itu sudah menjadi bermasalah bagi orang-orang yang tidak beribadah, bagi orang yang tidak taat kepada Allah dan Rasulnya. Inilah yang menjadikan alasan. Maka orang sadayana entong kasebatkan jalmi nu hoyong sukses di alam dunia hungkul, pastikan kita menjadi orang yang sukses di akhirat nanti. Paling dekat setidaknya menjadi orang yang sukses di alam kubur. Ibu bapak, osok ngadua, ya Allah, sukseskan abdi di alam kubur. Osok. Osok cara. Ibu hoyong sukses di alam kubur. Bapak hoyong. Osok nyungkeun ke Allah. Entah. Rek sukses mah. Nah, inilah yang terjadi pada kita semuanya. Sabenerna orang lain tertara menta ngan orang nu teu sadar yen orang teh sok menta ngan jauh tina kesadaran dari permintaannya itu. Oh, sok unggal waktu oge minimal 5 kali sadinten nu wajib hungkul minta kesuksesan di alam. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil nyukeun eta. Cuman permasalahan di waktu tasawuf teh sadar itu teh minta kesuksesan dan keselamatan di alam kubur. Ini yang tidak kita sadari bersama. Makanya setidaknya kita bukan hanya sebatas ngaji, pahami seluruh bacaan yang kita bacakan di waktu sholat, tapi lain hartina kudu nerjemahkan di waktu sholat. Tapi setidaknya apa yang kita ajukan pernyataan kalimat dengan lisan kita pahami semuanya. Ibu bapak, punten. Tos kabaca teu maksud jeung tujuan tina seluruh bacaan salat kita. Tos katalar acan. Tos kaharti acan. Makanya bukan asal salat. Boa-boa nepi ka poe ayeuna teh urang can aya salat anu bener. Dikhawatirkan. Punten-punten ya. Pernah teu nu namina caroge mengajarkan mah ya kieu ye cara wudu nu bener teh kieu ye tempokeun. Bapak pernah ngajarkeun? Henteu nya. Ibu pernah diajar ku bapak? Henteu dinya. Atuh naon gawe rumah tangga teh? Bapak pernah penasaran teu? Cing mah, mama bapak hayang nyaho. Cing ari wudu mama teh geus bener acan ieu teh. Penasaran teu? Hampura lain rek mutik-mutik karena kagorengan, tapi inilah salah satu asbab bagaimana caranya kita sukses di alam kubur. Maka urusan ibadah bicarakan di keluarga dengan semaksimal mungkin. Bapak osok sekali-kali mah kupingkeun ye bacaan salat tu bener teh kieu ye. Pernah? Atau orang sakali awang memperdengarkan bacaan salat teh di saat dibacakan Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'adta bainal masyriq wal maghrib. Allahumma nakkini. Punten, Allahumma ba'id baini. Allah dengan Allahumma ba'id baini dengan Allahumma ba'id baini. Sama henteu? Itu tidak sama. Ba'id dengan ba'id. Bujang gitu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dibaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Apakah sama artinya? Menjadi berbeda. Atos bapak penasaran ngecek bacaan Fatihah ibuna. Jangan-jangan sampai detik ini urang teh saukur ngarasa bener cek sorangan belum tentu sesuai dengan kaidahna. Lah nu penting mah salat teh, tah itulah kesalahan umat Islam teh. Nu penting mah salat teh katarima syukur henteu. Kajian jadi baik mun teu katarima. Tupan alim eta tembok itu mah geuning. Maka di rumah tangga bukan hanya membicarakan ngaganti motor. Lain sebatas ngaganti cat, tapi yang paling dahulukan
Urusan ibadah diperhatikan secara maksimal. Nujanten asbab naon punten pisan. Pan urang teh ngaku ahli sunnah wal jamaah. Kumaha diantawisna? Punten wudu, bismillah. Salajengna kitu kakemu. Dari kitu sare kakemas. Teras nyingreut cai kana pangamung. Apa nepi kaina teh aya keneh ibu-ibu di Tanjung Siang mah bukan istinsak wal istinsar, bukan menghirup air ke dalam hidung, tapi loba keneh nu noelan tungtung irung. Aya keneh di dieu. Mana jelemana? Ada pira sunnah, justru itulah bahayanya sok nyepelekeun anu sunnah. Apa fungsi sunnah? Kata di dalam hadis, fungsi sunnah adalah untuk menyempurnakan hal-hal yang wajib yang tidak sempurna, maka nanti disempurnakan dengan hal yang sunnah. Sampai Allah bertanya, apakah ada salatnya? Ya Allah, salat wajibnya bolong-bolong. Jangan dulu dihukumi ke sana dan ke sini. Hal tangduru, unduru. Ya, lihatkah oleh kamu sekalian, apakah ada salat sunnatnya? Maka bila ada, cek bahasa orang mah, tamalkeun salat sunat, taplokkeun kana salat wajib nu bolong-bolong. Sampai di alas sana. Abdi hoyong. Salah satu bagian cara kita untuk supaya sukses di hidup di alam dunia, sukses paling dekatnya di alam kubur, kunaon abdi nyebatkeun sukses di alam kubur, karena Rasul berkata, lewat riwayat Imam At-Tirmidzi, kalimatnya adalah, innal qabro awwalu manasilal akhirah paman naja tama ba'dahu aisara minhu wa illam janja tama ba'dahu asyaddu minhu. Sesungguhnya alam kubur itu merupakan pintu gerbang na akhirat. Entong waka di akhirat disiksa kerjal manut iman jeung nu teu amal saleh mah pujang di akhirat di alam kubur geges kasiksa. Abdi maos tina salah satu hadis di saat sedang menjelaskan tentang yusabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabiti. Di saat sedang menjelaskan ayat itu, di dalam pernyataan kitab tersebut disebutkan jalma anu iman dan amal soleh, benar-benar berimannya berlandaskan cahaya Allah yang disebut dengan Al-Quran dan cahaya yang dari Rasulullah disebut as-sunnah as-sahihah. Lalu dia beramal soleh dengan dalil Al-Quran dan sunnah yang sahih. Beramal solehlah sampai Allah ridho kepadanya. Di saat di alam kubur, kemudian mereka ditanya, man rabbuka? Orang-orang yang beriman dan beramal soleh, begitu mudahnya dia mengatakan, man rabbuka? Jawabannya, Rabbi Allah. Madinuka? Diniyal Islam. Di saat pertanyaan yang ketiga, ma ilmuka bihadar rajul alladhi bu'isa fikum, maka dengan mudahnya menjawab, itu adalah utusan Allah Muhammad Rasulullah SAW. Kenapa? Karena Allah ridho kepadanya sampai Allah meneguhkan hatinya di alam kubur ge terus diberikan kenikmatan. Sampai Allah menyuruh kepada malaikat, "Aprisu minal jannah," berikan hamparan dari surga, "Walbisu minal jannah," berikan pakaian dari surga. "Waftahu baban min abwabil jannah," bukakan salah satu pintu di antara pintu-pintu surga. Sampai ke alam kubur, pintu surga terbuka, wanginya sudah tercium ke alam kubur. Maka orang yang ada di alam kubur dan mendapatkan kenikmatan kubur, dia berkata, "Ya Allah, segerakan tegakkan kiamat." Kan kalimatnya seperti itu. Kenapa? Di alam kubur sakitu nikmatna, ngomong ke di surga. Nu kedua, bagi orang yang tidak beriman dan tidak beramal saleh, di saat ditanya, man rabbuka? Satu, jawaban dina hadis mengatakan la adri. Yang keduanya hanya berkata-kata ha. Dia tidak bisa menjawabnya. Wah, rek diapalkeun we ti ayeuna cenah. Sok ari mampu mah. Tidak akan bisa. Di saat ditanya ha, tidak ada jawaban yang lain. Maka malaikat yang disebut malaikat munkar dan nakir tersebut ternyata dia memukulkan. Abdi membaca di dalam hadis, malaikat itu membawa mirzabah. Apa mirzabah itu? Sejenis palu yang besar. Bahasa orang magodam. Atau lebih naon di dia bahasana? Bogem tak cenah, bogem cenah ke dia. Anu tina penafsiran eta hadis teh,
anu eta bogem lamun manusia dikumpulkeun jeung jin sadayana titah ngangkat eta bogem moal kaangkat. Satu kali pukulan hancurlah badan manusia. Bila dipukulkan ke gunung maka akan rata dengan tanah. Kabayang teu mun dibabukeun ka manusia nu tidak beriman seperti itu. Itulah yang menjadikan alasan bahwa kita wajib beramal soleh. Walaupun Rasul mengatakan la yadkhulul jannata bi amali walakin bi rahmati wa fadli. Orang itu masuk surga bukan karena amal solehnya, tapi karena karunia dan rahmat Allah. Tapi salah satu asbab supaya datangnya rahmat Allah, supaya datangnya maghfirah Allah, supaya datang karunia Allah dengan amanu wa amilus shalihat. Maka kemargi sakitu bapak-bapak wayahna bade kumaha kondisina satunuh-tunuhna, wayahna salat subuh tong dimukna angkat ka masjid. Naon sababna kudu dimukna? Dan nu dimukna mah biasana khusus kanggo ibu. Tahmun bapak-bapak sarolat kana di imah wayahna tong make sarung tong baju koko bere ku ibu mukna. Sok adaan itu, adaan di masjid. Maka kamu lagi sakit tuh nitip di dia ke masjid caket. Ustad cahad DKM na. Ustad DKM na. Masjid naon Ustad? Abdurrahman. Oke, Masjid Abdurrahman nya batkeun. Nitip engke mah adan subuh tong alus teuing adana. Tong ngeunaheun teuing. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tong dipakeun kitu. Cokot budak mora atau rada gelar cokot adan. Kieu adanna. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Punten, kenging teh adan kitu. Kenging mangga. Kan pertanyaan abdi sopan henteu. Kata kitu. Aya estetikaan henteu. Makanya punten-punten dina Islam teh Islam butuh gak nilai seni? Ternyata butuh. Kabayang teh Ustaz mun ngimaman di masjid, baju koko di kopiahan, angin lencingan panjang. Tapi salana jauh di luar. Kan itu pantes akibat ayeuna tidak ada nilai seninya. Makanya dina adan ge kunaon ayeuna adan kedah ngangin nilai seni tuh man tidak boleh berlebihan. Cenah kadekeun cek budak teh adan ku abdi der adan. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Ye. Adi punten, lamun adan ciga kitu kenging teh. Kenging sanu ngalarang sok. Cuma masalahnya pantas enggak? Ternyata hitam itu butuh kepantasan, butuh nilai estetika. Pan salat ya Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Enakeun pisan. Ganti suratna. Amma yatasaaluna 'anil naba'il 'adzim alladzi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamuna thumma kalla sayalamun. Alam naj'alil arda mihada. Itu kan boleh. Kabayang mun kieu Fatihah Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Pada panjang pendeknya betul. Kenging enggak? Kenging. Cuman masalahnya sopan tidak? Dina salat wajib ada estetika, mesti ada kepantasan. Ulah peda budak sekolah abdi jadi imam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Ternyata bujeng-bujeng teuing sifatna aturan ayeuna Allah dirubah ku aturan manusia. Karek aturan nyanyi dipakai aturan ngaji geus teu pantes. Komo mun aturan Allah dirubah. Apalagi tidak bisa. Maka pastikan, bedakan mana aturan agama, mana aturan urusan duniawi. Aturan duniawi silakan.
Tapi aturan agama itu hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala. Ibu ayeuna ngange booming ada pada chat koneng, chat borot, itu bebas silakan. Tapi urusan agama. Punten, contoh hal kecil Pak ayeuna. Maca bismillah saya. Tapi ibu di saat tasahud calik teh satu acan at-tahiyyat. Sama meta teh Bismillahirrahmanirrahim. At-tahiyyatul. Kenging. Ternyata Islam itu butuh aturan yang jelas, tidak bisa sembarangan. Makanya Islam terbiasa menggunakan perasaan, menggunakan logika, apalagi menggunakan adat istiadat. Udah tiba lagi lah di dimah begitu adat istiadatnya itu wajib dirubah karena agama tidak boleh menggunakan adat istiadat, tidak boleh agama menggunakan logika, agama tidak boleh menggunakan perasaan. Wajib dengan aturan Al-Quran dan Sunnah As-Sahihah. Tidak ada sembarangan. Cuma lagi sakit itu dina salatnya bukan aturan keumuman yang digunakan, tapi aturan Al-Quran dan Sunnah yang sebaik-baiknya. Maka widai ciga anu tadi aturan adan ke awayahna aturan adan digunakeunana. Kan minimal meureun aturan anu tadi teh subuh Allahu Akbar. Panjelema teh ngalabring ka masjid kabeh teh. Saha nu adan paingan lurah. Baralik deui we ka imah tuh minimal depan masjid waktu subuh atuh. Atanapi lamun kira-kira DKM ya. Mun ayeuna kira-kira masyarakat teu berjamaah wae salat ka masjid. Cobaan. Jam 11 teh adan lohor. Daur teh adan. Cing bener can waktuna adan ya teh. Tuh can waktuna adan daratang ka masjid ai waktuna adan ternyata teu daratang geuning. Aku sageng-ageng rahimakumullah. Kembali kepada hal yang tadi. Ternyatanya bahwa Islam itu butuh nilai estetika, butuh nilai kepantasan. Maka pantaskanlah diri kita menjadi orang yang pantas mendapatkan rahmat ridha Allah Subhanahu wa taala. Tadi abdi ngadugikeun, pastikan bahwa kita benar-benar tahu bagaimana wudu istri kita seperti apa, termasuk juga pastikan anak kita wudunya benar tidak. Nah, tak upami teu mampu ngadidik murang kali, minimal titipkan ke pesantren yang berlandaskan Al-Quran dan Sunnah dengan harapan mereka beribadah sesuai dengan keinginan Allah Subhanahu wa taala yang disebut dengan tahqiqun bi muradillah. Ayo dikaina ke anak ke. Budak ke sekolah, ujang geus salat, ini ujang geus wudu weh. Pernah enggak dicek wuduna ciga kumaha? Punten, seberapa banyak orang tua ujang ka dia, cing sok mama hayong apa? Wuduna ciga kumaha? Teteh ciga kumaha? Sok. Pernah diperhatikan? Punya kewajiban yang mutlak. Kumaha lamun ayeuna mumaha pananganna teu sampai. Pan tadi teh karek wudu ge ka kamu di saat nyengeureut cai, kan bukan menghirup air ke dalam hidung. Lolobana mah yang tungtung irum sabarehna mah. Itu sudah salah, sudah menyalahi aturan. Ayeuna sabada kitu basuh muka. Ternyata sabada kitu panangan, pan aya kene anu mah panangan teman kitu di siang mah. Kumaha sabola dibalikeun deui, tapi katilu kali itu bolak-balik. Palingan keran masjid para rotong da lieureun kuno kudu ciga kitu atuh dah. Kan bukan ke aturannya. 1 kali boleh, mau 3 kali silakan, batasan maksimal 3 kali. Tagsilu wujuhakum, dan membasuh muka itu sifatnya bukan asal basah, tapi kalimatnya gosala, bukan masaha, dan itu butuh diperhatikan juga. Kan kalimatnya wudu itu tagsilu, itu dalam surat Al-Maidah ayat yang ke-6, ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila salati tagsilu wujuhakum, basuhlah muka-muka kamu sekalian. Apa disebut dengan gosala? Gosala teh ngosok, bahasa orang mayangan mah. Makanya wudu itu bukan asal basah. Aya kan wudu asal basah wongkul. Mun asal basah mah tong kitu, laan tiung kelekeun kana bak. Angus. Kenapa? Mesti sesuai dengan aturan yang dicontohkan Rasul. Itulah yang disebut dengan ittiba yang sebenar-benarnya. Bagaimana caranya ittiba pada Rasul? Sok perhatikan ari wudu Rasul teh kumaha cing ageng kapanasaran
Ustad punten ari wudu abdi tos bener henteu sieun abdi wudu abdi teu akur jeung Rasulullah. Kumaha lamun teu akur? Tempong ke ditanya terbayang. Tinggali malaikat salatna, bener teu? Wuduna bener henteu? Tinggalikeun punten der videona teh tinggalikeun. Geuning kitu mana maksudna wuduna? Nang ti mana? Da tiba lega abdi mah kieu we, da cokolat abdi ke kieu. Akur jeung Rasul teu. Aduh, ka abdi mah Rasul aya. Rasul pernah ngajarkan gitu. Abdi mah teu ngajarkan gitu. Kumaha lamun beda aktivitas dia dengan apa yang contohkan Rasul? Allah ridho tidak? Allah ridho saten karena naon pada melan yang dilakukan hambanya bisa sesuai dengan apa yang dicontohkan Rasulullah. Makanya kenapa disebut dengan syahadat ittiba? Itulah kewajiban kita, bukan hanya membacakan 2 kalimat syahadat, tapi inilah kepentingan kita bersama. Pastikan dari mulai hal-hal yang kecil kelihatannya, tapi menjadi masalah yang sangat besar bagi kita semuanya. Bila dibiarkan begitu saja, pamakup saga-ageng, makanya pagsilu bahasana kosokan dari sini ke sini, sok pastikan dengan santai 2 kosokan deui. Di saat dikosokkan bukan hanya sebatas sah, tapi ternyata berefek samping. Saraf-saraf yang menuju ke otak itu memperlancar peredaran yang ke otak dan akan mendatangkan pres kembali dan akan menghilangkan penuaan-penuaan di muka. Maka jalma nu wuduna bener seperti konsep Rasulullah dijamin beungeutna glowing. Teu kudu make nukaran itu pelembab ker kikituan. Naon on teh kudu nu kitu. Asal wudu cing bener dijamin mukana bercahaya. Naon? Ada teu pernah mangmeserkeun abdi mah ka istri jadi teu apal, cek batur engker-engker gituan lah keun bae. Naon on? Bae. Tawakuf. Artinya bukan hanya perhatian lulusan masuk. Nah kenging skincare, mangga silahkan. Tadi naon on teh tanu kitu mangga sok fasilitasi adi mah cukup dah para meser nu kredit itu ini kaleuweung neangan tukang parok tangkal kawung duruk geus cukup ka umur hirupeun sarerang kawung tanyung siang mah aya hasil nu kitu kapungkur mah kanggo naon pelembab sareng anu ayeuna supaya skincare nu kredit itu menggunakannya bukan seperti itu tapi menggunakan udah keterangan udah nu aneh-aneh itu sarerang kawung paling maksimal bedak pipa nomor 4 cukup. Nah, ger ayeuna make bonteng. Wah, segala macam. Ari wudu teu baleg aing mah. Kumaha? Oke, maksudna hal yang kecil saja. Pastikan seorang suami baru dianggap bebas kewajiban dia, pertanggungjawaban di hari kiamat nanti bila benar-benar wudu istrinya sesuai dengan perintah Allah, sesuai dengan contoh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila tidak demikian, hampura engke pertanggungjawaban besar. Di saat engke yaumil mahsyar sampai disebutkan ada kalimat la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in. Nanti tidak akan melangkah kaki seseorang hingga ditanya 4 hal lebih dahulu. Maka sok pastikan tadi teh pagsilu wujuhakum kosokan tah beungeutna wayahna. Dan jangan lebih daripada 3. Cukup batasan 3 kali. Asacan lantis. Dia sudah tersambar dengan jeratan syaitan laknatullah. Saha setan anu ngagodana disebut setan walhan. Maka paingan loba nu wudu kawalahan. Patarasan abdi, ari setan ngagoda manusia sabaraha cara. Eta mah arah ti hareup ti tukang ti kanan ti kiri min baini aidihim wa min khalfihim wa an aimani wa an syama'ilihim. Eta mah arahna setan ngagoda manusia teu loba cara ngan saukur hiji membisikkan. Kana naon ngaharewoskeunna? Kana naon ngaharewoskeunna? Bukan kepada hati, kepada dada. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Sudur itu bentuk jamak taksir dari sodrun, sodroni, sudur ngaharewoskeun teh kana dada. Cik ibu teh ngaji entongnya hari teu ngaji ngerakeun
ngaji weh tapi aya jelema ngaji entong kan bae teu ngaji ke mana mamantuan geus aya 3 poe nah kan bae sakalian teu ngaji mah cek hade teh tapi heueuh oge nya asup kana hate ngaji mah pada setan ngagodang saukur kana dada hudang jam 2:30 atau hudang jam 2 korejat jam 2 cek hate teh cek setan teh karek jam 2 peuting kene sia teh mending sare deui cek hate kumaha tapi nya oge da kege aya kene 3:30 ke diyakini we kana hate jadi tahajud mah jadi setan menggodanya apa sanajan saukur ngaharewaskeun loba manusia tergoda habis-habisan kabayang teu mun setan bisa ngagoda ibu rek pengawasan ibu rek angkat ka pengajian nepi ka suku teh dirantek ku setan teh bisa init ibu teh ngaji setan malian abdi ka latihan mun kitu kumaha apalagi tapi setan mah saukur ngaharewos contoh setan teh ngaharewoskeun ece tempo gerasi eta mah mun ngaji nganunutan geus ya mitina teh harewas tempo weh heueuh tapi bener ya kan terjadi gibah teh akibat tina bisikan dulu terjadi tina bisikan kan bisikan teh aya 3 aya bisikan hati pribadi manusia bisikan pribadi hati manusia disebut namanya khotoro contoh ibu ngadumurang kali sekolah di Bandung di UIN berangkat sore makanya istri angkatnya jam 3 tuh budak teh jeung init sore-sore nih kabayang ka ujung berung datang jam sabaraha terus ningali jam aduh budak teh nepi acannya sok aya teh bisikan gitu terus teh nyarita di telepon tadi angkat aduh buah-buah budak teh kahujanan makanya di rumah hujan gede 2 teh bisikan teh jam 7 can aya kana nelpon wae terus bisikan hati khotoro hiji khotoroni 2 bakatku sering bisikanna disebut khawatir itu disebut khawatir tapi bisikan dari syaitan namanya waswas itu disebutnya kalimatnya oke jadi karena tadi maka pastikan bagi kita dar diusap mukana dengan sebaik-baiknya mama punten sanes saukur dikituan hungkul tapi pastikan diratakan dan digosok sebaik-baiknya oke sabada kitu ngumah panangan mun ayeuna asal basa ras asupkeun kana bak celup sakali geus beres kan bukan gitu pan aya keneh anu wudu saukur di kucurkeun hungkul padahal kalimatnya pagsilu wujuhakum wa aidiakum mana kalimat ayeuna mengosokkan dina pan apaan fungsi wawu atop teh eta disebut limuttaqil jam'i henteu kieu ibu makan tahu dan tempe ai tahu dikumakeun tempe mana kalimat makan tempe nah kalimat dan itulah makanya peryogi orang sadana memahami tentang penjelasan Al-Quran dan Sunnah yang sebaik-baiknya maka tangan pun sama dikosokkan sanes asal base nepi ka sela-selanya benar bukan hanya kepada istri bukan hanya istri kepada suami termasuk kepada anak sok perhatikan sebaik-baiknya dek kadieu sok wudu sanes kitu bager kieu contoh ti mama sesering-seringnya memberikan contoh sampai ibu gak pernah akan bosan sampai anak itu benar wudunya osok gitu banyak orang tua yang membiarkan sekolah setinggi-tingginya tapi pekerjaan aktivitas harian yang dibiarkan tidak benar sesuai dengan ketentuan salah jangan deui pan aya tuh beres kumah panangan terus ngusap kana mastaka pan aya kene nu ngusap teh pan gitu kan walaupun cuma 1 kali sekali sanes asal gitu termasuk bagian telinga pan aya kene anu ngusap telinga teh sanes dikitukeun tapi ukur dikitu-kitu lah hungkul asal rebing we ceuli bukan demikian abdi sanes bade ngukit-ngukit karena kesalahan tapi pastikan seorang suami kita tahu bagaimana keadaan wudu istri kita bagaimana keadaan wudu anak kita karena bagian di dalam kalimat ku angkusakum wa ahlikum naro membenarkan kaifiat ibadahnya bagaimana benar salatnya wuduna tidak benar karena wudu bagian daripada syarat yang wajib dipenuhi secara totalitas yang mesti sesuai dengan ketetapan Al-Quran dan Sunnah yang sahih
sabada kitu pan aya keneh sapalima di Tanjung Siang der teu ngumah sampean pan aya keneh ukur dikucurkeun kucur beri kusuku nu kenca dikosok-kosok saeutik kan tidak demikian juga kan kudu kumaha tagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu biru'usikum. Kenapa biru'usikum? Henteu ayeuna biru'u wamsahu birus wa arjulakum bukan. Kunaon wa arjulakum henteu wa arjulikum karena atopnya bukan kepada wamsahu biru'usikum tapi atopnya ke atas tadi yang tagsilu wujuhakum wa aydiyakum. Itulah ternyata hiji entong ngaraos ayeuna tos bener ibadah urang sadayana pastikan pas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bahkan sekali-kali mah ibu bilih Pak Ageng ka mana sih ustadah cing pang nempokkeun ari wudu abdi bener teu ada terang abdi masuk abdi bade wudu ku ustadah tempokkeun pernah kitu sekali-kali masih bisa wudu mah dimaksimalkan tapi di saat bacaan sholat ini butuh sok kadinya bacakan bacaan salat mimitin bikatungtungna mungkin pasti bener mungkin aya salahna makanya tidak mungkin kita membaca kita menghafal kita mendengar tanpa dikoreksi wajib ada pengoreksi sok bacakan ke ibu Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'ada bacakan Fatihahnya dibacakan suratnya dibacakan subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli bacakan secara totalitas segala macamnya. Setidaknya seorang suami ada usaha yang maksimal untuk mengarahkan ibadah istrinya dan anaknya sesuai dengan ketetapan Al-Quran yang sunnah, yang benar-benar sunnah yang sahih. Tadi teh jangan lupa untuk mencoba memantaskan secara badaniah kita, memantaskan secara pakaian kita, entong sebatas asal-asalan. Terakhir, saya kajabi, ti abdi penginten, margi anu kahiji ibu mah penginten di dia ngiring mantosan capek da abdi kita Tanjung Siang penginten capek eta can dahar-dahar acan ke dieu teh aya nawaran daharan ge rumasa can ditampi abdi can boga gawe ke teh karek nginum meh hungkul cau ge aya da ku ustad sukan ustad mangga tuang cau henteu nawaran di ustad teh nya kita tadi tasugahan henteu teh eta aya geudinya kueh di dinya ustad di Kojali ge sukan nawaran henteu di sarwanya keun bae na kitu nama jeung cai teh alhamdulillah ieu teh cai naon ieu namina lain cai herang, cai ludengan. Ibu serang cai ludengan, untuk nyamper kopi koma susu. Lain hayang kopi susu. Ya hafillah rahimakumullah, nitip sautami-utami. Nah, pastikan anak kita ibadahnya sesuai dengan ketetapan Al-Quran dan Sunnah. Jangan biarkan anak kita hanya bergulat di urusan duniawi, tapi pastikan anak-anak kita benar-benar memahami aturan agama. Untuk apa? Untuk bekal kehidupan di akhirat nanti. Paling dekatnya untuk bekal kehidupan nanti di alam kubur. Ibu sanaos kadu emas saseur-seurna belum tentu manfaat di alam kubur. Belum tentu punya sawah salega-legana tentu manfaat di yaumil akhir. Sampai di surat Asy-Syu'ara disebutkan yaumala yang fa'umalu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Panginten samantawis sakitu anu tiasa kadugikeun ibu abdi hoyong ngadugikeun sesiniran sakedik wios. Nya ya panginten titipan sesiniran ti urang Tanjung Siang mun jadi nyabak ka Bandung disampuran ku Japati boga emas moal langgeng ibu tecara boga pangarti kamana jalan Ciraga kadinya kaparapatan kamana jalan ka surga wasilah kapangaosan mun jadinya baka Bandung nyimpang heula ka Ciranjang pangarti teu berat ngandung teteh tapi manfaatna panjang. Nah, atur punten lah aya hiji deui tapi omongan kieu anu terakhir nama salawe dibagi 5 titik-titik totol-totol awewe zaman ayeuna euleuh letik-letik resep wortol. Atur punten pilih seueur anu teu nyambungna atur punten sakali deui
tingawitan dugi ka akhir tawakup anu saageng-agengna mung sebatas panginten ieu mangringareurah kana sabada panginten dihitanana panginten Muhammad Mikail ya. Mudah-mudahan anjeunna Allah jadikan anak yang paham agama. Doa abdi kanggo anjeunna taya kajabi sebagaimana Rasulullah mengajarkan sebuah doa yang disampaikan kepada Ibnu Abbas, Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu at-ta'wil. Ageng keyakinan doa orang sadayana dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Hatur punten anu saageng-agengna bila aya kata-kata nu ngabeletruk kana tuur, ngabelentrang kana tarang. Panginten hatur punten bila aya kata-kata nu ponok nyogok, panjang nyugak, nu ponok jadi orok, nu panjang jadi budak. Hatur punten anu saageng-agengna billahi fisabil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. يا من بجمالك علمت الإحسان يا من نورت قلوبنا بالقرآن يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي